Mana, Cek? Ka mana, Cek? Eh, Cek. Naon teh beungeut meni kusut jiga kasecan seuseuh. Diuk, diuk, diuk. Diuk, diuk, diuk lah. Ngobrol. Kunaon sih? Gak parusing kitu. Curhat tuh curhat. Oh, Cek, keur pararusing ah. Kunaon tuh? Eh, tacing salaki uing, nya. Kan biasa sok resepeun dibere kopi daekeun. Ari bieu mah diburakeun dibere. Bieu mah diburakeun dibere kopi teh cenah. Majar teh bosen, pararusing. Mantakna yeuh. Salaki teh ulah dibere kopi wae. Kali-kali bere atuh susu. Eh, Cek, tas di mana? Tadi heula tuh nyimpang, nyimpang. Eh, Cek, tas di warung bieu. Ah, tuh ayo. Tas di mana, Cek? Tas di warung, uing teh meuli gula. Oh. Kela kela ieu. Aya naon ngagorowan? Ye. Meuni rareuwas. Arek nanya. Nanya naon? Eta bujur kunaon bisa gede gitu dioperasi? Waduh. Iya bujur operasi. Ih lain. Kumaha atuh? Tadina keur ngurah teh uing teh sok olahraga wae. Loncat-loncatan gitu teh tinu tangga. Cenah cek batur mah mun loncatan tinu tangga teh sok jadi mata gede bujur. Tapi mending ge ulah nurutan bising kaduhung. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Emang kunaon atuh bisi kaduhung, Cek? Tuh, eceu ge tempo. Tempang nanti jadi kempor aku tepi ka ayeuna. Hai, Cek, ke mana? Aing kesel aing mah dah. Ai maneh kunaon adat-adatan wae? Heuh aing teh teu adat-adatan kumaha bieu aing teh sabuh tah deket tukang nasi rames. Ditulungan teh ku tukang nasi ramesna. Ya ditulungan sih tulungan, nulungan mah aing dirames-rames. Ah, ripuh. Sabar ringung ulang ada ah gitu. Hei, Cek. Astagfirullah, meni reuwas. Kunaon ngelamun wae? Heueuh, Cek, urang teh keur mikiran maneh. Ah, mikiran naon? Heueuh, paringung. Peuting teh cek salaki urang teh cenah nya. Bujur urang teh ditato. Eta di tato. Teu rumasa, urang mah teu rumasa nato. Sok bararingung jadi teh. Eta di tempo teu aya tatoan weuh. Geus ku uing teh dikacaan. Jalain tato anu aya oge sing kayo. Aduh, aduh, cek, cek, cek. Ih, kunaon, Cek? Kunaon? Capek, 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 aduh. Lompatan wae kunaon? Ieu aya naon, aya naon, aya naon? Aya naon? Uing teh udah keluarga. Kunaon udah keluarga? Dagang bakso uing teh. Ah, aneh dagang bakso di udag-udag. Ayo. Carita nama rek nurutan Mang Oleh. Mang Oleh teh kan dagang bakso anu rasanya anjing banget. Ini payu. Mang Oleh rasanya anjing banget. Terus ieu dagang naon? Bakso naon? Dagang bakso anjing, tapi kalah di udag-udag keluarga. Meni apes aing. Karena salah. Nih, lu. Ih, aing kesel. Naon atuh bisi kaduhung. Mana keur nanya gitu cut sia geulis sumpah aing mah. Wah, aing mah mau lanjut ieu euy. Emang kunaon atuh bisa kaduhung?